Ya ayyuhalladzina amanu birullahi dzikru katsiran wasabbihu bukratan wa asila alayya. Al-islamu man salama bi lisanihi wa jadihi farnas nas. Allah alam. Bayun sim abdi macakeun tahiyatul muslimin nyaeta lafaz assalamualaikum diringi shalawat sinareng salamna mugia terlimpah curah ka baginda alam nyatana habibanal karim wa nabiyana kanjeng nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katutup keluargina ka para sahabatna bagi ka urang selaku umatna. Aturkeun nuhun kepada bapak-bapak, ibu-ibu, aparatur pemerintah anu atos ngeluangkeun waktuna pikir kehadiran karena sakumaha ieu pangulung isim abdi selaku wali murid santri Saifi Al-Jamon. Dina pamaksadan tes hafalan ieu santri tingkat pertamanya, tingkat keduana ya kan mungkin. Ya, insyaallah atas lebaran lah. Insyaallah begini. Dina tadi muka dimasuk kering macakan lafaz ya ayyuhalladzina amanu birullahi dzikru katsiran wasabbihu bukratan wa asila. Nyata artinya tempat-tempat ini hiji tempatnya arek di kantor, di sawah, atau di pasar, atau di pesantren. Urang teh kedah eling, kedah emot ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus abdi macakeun lafaz nyata al-islamu man salama bi lisanihi wa jadihi. Ari umat Islam teh kudu siling salametkeun nyaeta ku papada lisanna jeung leungeunna. Terusna khairun nas biar faum dinas panghadeuna jelema nu aya gunana keur balerea. Maksud sareng tujuanana tes hafalan ieu kahiji supaya santri tiasa timbul percaya diri dina dirina, anu kaduana supaya santri tiasa ningkatkeun daya ingat. Nyata daya ingat eta kana purwadaksi. Naon cenah arina ayeuna purwadaksi teh? Purwadaksi teh nyaeta purwawiwitan. Artina apal kana diri ya, asal di mana cicing di mana balikna ka mana. Anu katiluna supaya santri tiasa istiqomah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala dina belajar kalam ilmuna sareng tiasa ngabanggakeun kanu jadi guruna terutama ka indung bapana ya. Begituna mangga urang kawitan ku bacaan suratul Fatihah. Ila hadiniyati wa ala kulli wa sholihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan di awalan pembacaan suratul Fatihah jadi sababiah ngalancarkeun sakumaha ieu pamaksadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Masa kitu kami atur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.